Ngan lamun tungtung nakasroh maka kenging sabara jalan. Kenging opat jalan. Nyebut opat bisi salahnya. Kenging opat jalan. Mana nu opat teh? Hiji kenging, dua harkat, dua kenging, opat harkat, tilu kenging, lima harkat, opat kenging, dua harkat, sarta roum. Sekali deui. Hiji kenging, dua harkat, dua kenging, opat harkat, tilu kenging, lima harkat, opat kenging, dua harkat, sarta roum. Naon roum teh? Maca memeesan. Ya gampang nak mah ngadatangkeun harkat wasol saeutik. Ngan lamun tungtung nadidomahkeun maka kenging sabara jalan. Kenging tujuh jalan. Mana nu tujuh teh? Hiji kenging, dua harkat, dua kenging, opat harkat, tilu kenging, lima harkat, opat kenging, dua harkat, sarta roum. Lima kenging, dua harkat, genep kenging, opat harkat, sarta isma. Tujuh kenging, lima harkat, sarta isma. Kali deui. Hiji kenging, dua harkat, dua kenging, opat harkat, tilu kenging, lima harkat, opat kenging, dua harkat, sarta roum. Lima kenging, dua harkat, sarta ismam. Genep kenging, opat harkat, sarta tujuh kenging, lima harkat, sarta ismam. Naon ismam teh? Manyun. Ngamonyongkeun biwir dua. Sakumaha manyunna teh? Saukuran harkat domah. Lamun ngucapkeun domah nu tak berarti manyunna ge sakitu nya. Nu tinggal buang we sorana. Wah, eta namina ismam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Awipari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Ahmad Mahmud Pasir Batang. Qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladh.
li amin. Hancana masih surah Al-Baqarah ayat 30. Kantun wanahnunya wanahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahnu nusabbihu. Nusabba ditasdidan naminate naon? Musaddad. Ari musaddad te hartosna huruf anu ditasdidan. Wihandai ari musaddad te hartosna huruf anu ditasdidan. Macana kudu dibangetkeun. Maksad dibangetkeun teh ngangge tanaga. Nusabbihu tekenging nusabihu tapi nusabbihu ya bihu nusabbihu tanamina teh musaddad. Hurufna sabaraha musaddad teh? Aya 20 genep teges nama huruf hijaiyah anu 28 dicandak 2 nya eta naon? Mim sareng nun. Sesana sabaraha? 26. Eta nu 26 teh lebet kana musaddad. Nga sareng koidahna. Ari anu dingaranan musaddadna kudu dibangetkeun dina macana. Hurufna teh aya 26 salian mim sareng nun masing tetep. Nah, jadi lamun huruf nu 20 genep ditasdidan namina musaddad ngan lamun nun sareng mim nu ditasdidan mah ngaranna gunnah. Sanaos dina pada umumna duana nage sami naon ditasdidan atanapi musaddad. Wa nahnu nusabbihu bihamdika biham biham didinya aya mim anu disukunkeun berarti bakal lebet kana hukuman naon? Hukuman mim paeh. Sedangkan hukuman mim paeh sabaraha hiji? Tilu. Hiji ikhfa safawi, 2 idgham mislen sogir, 3 izhar safawi. Tadi dia bihamdika mimpaeh mayunan dal berarti naminate in naminate izhar safawi. Kan ngaosna teh jelas bihamdika ari idgomah asup cirina ayat tasdid. Ari ikhfa kudu ngangegunah 2 harkat. Ieu mah ngangegunah 2 harkat henteu diidgomkeun oge henteu berarti lebetna teh kana izhar namina izhar safawi. Kan huruf izhar safawi teh sabaraha? Aya aya 26. Izhar safawi teh hurufna aya 20.
sedangkan huruf hijaiyah nu 28 teh ikhfa sapawi hiji idgomis len sogir hiji sesana izhar sapawi 28 dikurangi 2 berarti 20 genep ngawasna teh bihamdika tekenging dilamikeun tekenging bihamdika tapi langsung bihamdika sabab namina oge izhar pangna disebat izhar peda jelas maksad jelas teh kumaha tengangeguna anu panjangna 2 harkat pangna disebat sapawi sabab mim teh haruna dina bangsa nabihir duan disebut bangsa miwir ceuk mim teh kaluarna tina biwir 2 anu sok disebut bangsa biwir bahasa Arabna sapawi coba sareng mim teh kaluarna tina biwir 2 anu sok disebut bangsa biwir bahasa Arabna sapawi sakali deui mim teh kaluarna tina biwir 2 anu sok disebut bangsa biwir bahasa Arabna bahasa Arabna sapawi nah, eta pangna disebut sapawi sabab mim teh kaluarna tina biwir 2 anu sok disebut bangsa biwir bahasa Arabna safawi safawiyun hartosna teh bangsa biwir ari izhar safawi teh hukuman mempaeh nomor sabaraha nomor katilu sabab nu kahiji manaon ikhfa safawi nu kadua naon idgomis len sogir nu katilu neme izhar safawi geras sareng koidahna wasalisul izharu fil baqiyah min ahrufin wasammi hasafiyah katiluna idhar safawi hukumna yang harapan huruf anusakan tuna wahdar la zawawin wa fa'an takhtafi li kurbi hawal ittihadi farifi mimpae izhar keun sing risipisan kana wau jeung fa sabab padeketan taeta namina izhar safawi bihamdika wa nuqaddisulak di dieu aya dal di tasdidan ieu oge namina teh nya eta musad dad ari musadad teh hartosna huruf anu di tasdidan macana kudu dibangetkeun maksadna ngange tanaga atuh ngaosna teh kedah nuqaddisu tekenging nuqaddisu tekenging kieu bihamdika wa nuqaddisulak tapi bihamdika wa nuqaddisulak tah eta musaddad ya sok sareng kaidahna ari anu dingaranan musaddadna kudu dibangetkeun dina macana hurufna teh aya 20 genep salian bin sareng nun
sikatan wa nuqad disulaka qala inni ko didinya aya alif anu disukunkeun anu samemehna dipatahkeun berarti alif teh statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna asli jadi dina ko teh namina mad asli pangna disebut mad pedah panjang pangna panjang pedah aya huruf mad pangna disebat asli pedah sabada huruf mad kapayuna sanes hamza sanes sukun ngan mad asli sok disebat mad to bi'i pangna disebat to bi'i sabab ngagaduhan watak anu salamet tina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran dua harkat atuh lamun kitu mamad to bi'i te panjangna dua kulantaran matobi dua harkat atuh mad asli ge dua harkat sabab mad asli katelahna matobi ceuk saha eta teh koidah cobi sareng koidahna wal maddu asliyun wa far'iyun lahu wasami awalan tabiiyan mate aya asli aya farina mad asli tabii eta katelahna mana nu jadi kaidahna mad asli tabii eta katelahna ngan lamun ditaros koidah mad asli atawa mad tobi'i maka walranana teh malatawa kufun lahu ala sabab wala bidunihil hurufun tujuh talab karena sabab mad asli tengah dagoan karena sadayana huruf tenarikan bal ayu harfin goyit hamzin au sukun min ba'di maddin faqtobi iya yakun balik takana qobi ikabe huruf salianti hamzah jeng sukun sok terap ta etama koidah mad asli atawa maddo bi'i anu mana huruf mate sadayana ayatilu anu dikumpulkeun dina lapad wayin eusina wau alif iya ngan etanu tilu teh ngagaduhan naon ngagaduhan syarat lamun wau anu disukunkeun samemehna dido makeun iya anu disukunkeun samemehna dikas rohkeun alif oge anu sukun samemehna dipatahkeun sareng koidahna huruf nah huruf puhu heula tina huruf puhu huruf salasatun fa'iha min labdin wayin wahya finuhiha huruf mate ayati lusadayana dina lapad wayin dikumpul kenana wal kasru qoblal ya wa qoblal wawidom syartun wafatun qobla alif multazam wau iya PSJR numaina
alif puja barsarat huruf madna eta mad asli atawa mad dhabi. Qala inni in aya nun ditasdidana minate gunnah ari gunnah teusina ari gunnah teh ngaranna kumaha sorangan bibitina liang irung bari panjangna dua beda. Lapat pertanyaan anak beda jadi hese ngejawab nanya. Ari gunah teh sora anu bijil tina liang irung bari panjangna dua sora anu bijil tina liang irung bari panjangna dua harkat kumaha cara ngecek gunah teh tutupan maka sora te bijil sabaraha huruf gunah teh aya dua nya eta nun sareng mim anu ditas bidan jadi gunah mah kedah aya sora nu bijil tina naon tina liang irung bari panjangna dua harkat atuh ngaosna teh ditahan heula innaka tekenging ini nya inni tekenging inni ya komo ini mah tapi tahan heula inni ya eta gunah gunahna asliyah sareng kaidahna wa gunna mimang summa nunan sudida wa sammi kulla harfa gunnatin bada kana mim nun anu ditasdidan kudu ngaharuskeun gunnah dingaranan nya eta sora anu harus nu ngahiang nyedekana irung abus inni a'lamu ni didinya aya iya anu disukunkeun bari samemehna dikas rohkeun atuh iya teh statusna jantan huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah mad salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna sabada huruf iya kapayuna aya naon aya hamzah bentukna jiga alif tapi di barisan di mana-mana aya alif tapi narima kana baris maka namina jadi naon hamzah kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna aya hamzah atuh disebatna far'i jadi dina ni teh namina mad far'i pangna disebut mad pedah panjang pangna panjang pedah aya huruf mad pangna disebat far'i pedah sabada huruf mad kapayuna aya hamzah sareng kaidah mad far'i wal akharul far'i mauqufun ala sabab ka hamzin au sukunin musjala mad far'i mahmi ka butuh kana sabab hamzah tawa sukun dipake sabab ngan saur ti payun kulantaran mad far'i maseueur maka ngangena mi kaduanya eta mad jaizmun fasil namina te mad jaizmun
fasil ari mad teh panjang ari jaiz teh menang ari mun fasil teh papisah atuh pangna disebut mad teh peda panjang pangna panjang peda aya huruf mad pangna disebat jaiz peda menang panjang menang pondok saur imam hapas panjangna sabaraha harkat 5 harkat pondokna sabaraha harkat 2 harkat panjangna 5 harkat pondokna 2 harkat ari pangna disebat mun fasil sabab papisah naon nu papisah teh huruf mad sareng hamzah di dieu mah huruf mad da naon iya berarti nu papisah teh iya sareng hamzah naon maksad papisah teh aya dina dua kalimah disebat weh mad jaiz mun fasil ngasareng kaidahna wajaizun madun wa kosrun infusil matin wa hadza munfasil namun datang hamzah misah kalimah ngarana jaiz munfasil ula salah eta contona macana tong leuwih ti 5 harkatna tong leuwih ti 5 sote lamun nu diaosna imam hapas dalamun nu diaosna imam waros mah sabaraha harkat 6 harkatnya qala inni lamu ma la ta'lamun ma didinya ge sami aya alif bari samemehna dipatahkeun kulantaran aya alif samemehna dipatahkeun atuh alif teh statusna janten huruf kulantaran aya huruf mad atuh istilah salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna jadi dinama namina mad pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda ngan mad asli sok disebat mato bi'i pangna disebat tobi'i sabab gaduhan watak anu salamat tina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran dua harta atuh lamun kitu mamad tobi'i teh panjangna dua harkat kulantaran mad tobi'i dua harkat atuh mad asli ge dua harkat hiji deui la didinya ge sami mad naon mad asli atawa mad tobi'i panjangna dua harkat ya sami malata'lamun lamuna ngan kulantaran diwakopkeun maka nuna teh jadi dikumahakeun jadi disukunkeun atuh didinya aya wawu sukun samemehna didhammahkeun maka wawu teh statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna pangna disebut mad peda
pangna panjang peda. Pangna disebut par'i peda. Sabada huruf mad kapayuna ayak sukun ngan saur ti payun kulantaran mad par'i maseur maka ngangena mi kaduanya eta mad arid li sukun ari mad teh panjang ari arid teh anyar ari li sukun teh karena aya sukunnya disebat we mad arid li sukun pedah jadi madna teh gara-gara aya sukun anu anyar ari panjang mad arid li sukun teh sabaraha harkat 5 harkat saur sahama saur imam hapas mah ngan lamun ningali tina segi baris tungtungna maka kabagi sabaraha kabagi ti tilu hiji anu tungtungna dipatahkeun dua anu tungtungna dikasrohkeun tilu anu tungtungna didok mahkeun lamun mad arid li sukun tungtungna dipatahkeun maka kenging sabaraha jalan tilu jalan lamun tungtungna dipatahkeun maka kenging tilu jalan hiji kenging dua harkat dua kenging opat harkat tilu kenging lima harkat lamun tungtungna patah ngan lamun tungtungna kasroh maka kenging sabaraha jalan kenging opat jalan nyebut opat bisi salahnya kenging opat jalan mana nu opat teh hiji kenging dua harkat dua kenging opat harkat tilu kenging lima harkat opat kenging dua harkat sarta raum sakali deui hiji kenging dua harkat dua kenging opat harkat tilu kenging lima harkat opat kenging dua harkat sarta raum naon raum teh maca memeusan ya gampang nak mah ngadatangkeun harkat wasol saeutik ngan lamun tungtung nadi domahkeun maka kenging sabaraha jalan kenging tujuh jalan mana nu tujuh teh hiji kenging dua harkat dua kenging opat harkat tilu kenging lima harkat opat kenging dua harkat sarta raum lima kenging dua harkat genep kenging opat harkat sarta isma tujuh kenging lima harkat sarta isma kali deui hiji kenging dua harkat dua kenging opat harkat tilu kenging lima harkat opat kenging dua harkat sarta raum lima kenging dua harkat sarta ismam genep kenging opat harkat sarta tujuh kenging lima harkat sarta ismam naon ismam teh manyun ngamonyongkeun biwir dua sakumaha manyunna teh saukuran harkat domah lamun ngucapkeun domah nu nu ta berarti manyunna ge sakitu nya nu tinggal buang we sorana wah eta namina ismam nah sareng kaidahna mad arid li sukun wa mislu dza in arad sukunu waqfan kata'lamuna nasta'inu mad arid li sukun ayah huruf sukun sabar
mad sabab wa qoblir ta'lamun. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Cekap helanya, aduh. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.